kasempatanana kudu hasil sadayana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'una wa nafa'uni bi ulumihi la hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami musannifil kutub khususan ila hadrati Syabdul Qadir Jailani wa ila hadrati Syabdullah Mubarak Muhammad wa ila hadrati Sayyidina Ta'ila Sakandari wa ila hadrati Syabul Abbas Al-Musri wa ila hadrati jami masyaihi wa suyuhil masyaihi khususan ila ruhi sayyidina murabbina sayyidina Abidin Bajul Asab radiyallahu anhu. Nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim bisyai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين birahmatika ya arhamar rahimin. Lo kita hikmah ka 108 jadi 8 seberapa 82. A'udzu billahi ulang al-ghahla. Bismillahirrahmanirrahim. Man abbara min bisati ihsanihi asmatathul isaah wa man abbara min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut ida asaa. Man utawi sapa wong iku abbara manutawi sapa wong iku abbara nakbir atawa ngitung-ngitung ieu siman min bisati ihsanihi saking jembare kabagusane ieu siman asmatat mangka menengaken hu ing yesiman opo al isaatu kaalaan. Tapi waman utawi sapa wong iku abbara ngitung-ngitung yesiman min bisati ihsanillahi saking jembare kabagusan Allah ilaihi maring yesiman lam yasmut mangka ora meneng yesiman ida asaa tatkala gawe ala ieu siman. Mana ya? Tasbiku anwarul hukamai aqwalahum pahaisu sara at-tanwiru wa sala at-ta'biru. Tasbiku ngadingini opo anwarul hukamai piro-piro cahaya piro-piro ahli makrifat aqwalahum ing piro-piro ucapane ieu hukama. Tasbiku ngadingini opo anwarul hukamai piro-piro cahaya piro-piro ahli makrifat aqwalahum ing piro-piro ucapane ieu hukama. Pahaisu sara mangka sakira-kira dadi opo at-tanwiru pahaisu sara mangka sakira-kira dadi opo at-tanwiru cahaya iku
iku wasolatu meka opo at-takbiru ijirane mana adai kullu kalamin yabraju wa alaihi kiswatul qalbi alladhi minhu baroja kullu kalamin utawi saban-saban larasan yabraju kang jelas ieu kalam wa alaihi lan ing atase ieu kalam iku kiswatul qalbi raksukane kalbu alladhi kang minhu saking ieu alladhi kang minhu saking ieu alladhi baroja zahir atawa pertela ieu kullu kalam mangane ausulah Bismillahirrahmanirrahim. Di juz 1 dalam kitab Al-Hikam ada hikmah yang mengatakan bahwa min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur rajai inda wujudiz zalali. Di salah satu bahwa kita itu mengandalkan amal atau ibadah kita untuk mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, yaitu akan hilang semangat ketika ketika zalal, kepleset. Jadi salah satu minna min litabin. Jadi salah satu kita terlalu mengandalkan amal kita dalam beribadah untuk mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala, itu adalah ketika kita kepleset maka kita malas bangun lagi atau kita jadi tidak semangat. Sedangkan kita ketahui, kita yakini bahwa apapun yang terjadi pada diri kita baik atau buruk itu hakikatnya takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, jika hal tersebut adalah kebaikan, maka ucapkan paminallah, itu adalah fadl Allah Subhanahu wa ta'ala, anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi sebagai adab kita, karena kita itu makhluk, kita itu hamba, sedangkan Allah itu khaliq, Allah itu ma'bud yang kita ibadahi. Wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Dan segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, yang kita alami, yang sedang kita jalani,
min sayyiatin dari keburukan, famin nafsik maka sadari i'tiraf bahwa hal tersebut terjadi akibat min nafsik, akibat diri kita sendiri. Itu sebagai adab saja Pak, adab kita kepada Allah Subhanahu. Karena pada hakikatnya segala sesuatu yang terjadi pada diri kita baik ataupun buruk, itu hakikatnya ada takdir, ada kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu quote, salah satu hikmah yang selalu pangarsa uwa pesankan pada santrinya termasuk saya, bahwa landasan kehidupan kita itu cuma dua Pak. Apa? Hiji tobat, dua syukur. Jadi yang pertama adalah taubat, yang kedua adalah syukur. Kenapa kita harus tobat? Karena kita manusia biasa. Kita manusia biasa, kita banyak salah, banyak dosa, banyak maksiat, maka kewajiban kita adalah taubat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah syukur. Kenapa syukur? Karena kemarin telah dijelaskan bahwa Allah itu memiliki sifat al-jawad. Al-jawad itu adalah an-nawal qoblas su'al, memberi sebelum dipinta. Jadi Allah sudah memfasilitasi kita, sudah memberi kita, sudah memberikan hak guna pakai, hak guna usaha untuk kita. Tubuh kita ini pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa kita meminta Allah Subhanahu. Jadi sebanyak sekali nikmat Allah yang tanpa kita sadari bahwa itu adalah nikmat besar, bahwa itu adalah rezeki yang besar. Kita selalu mensalahartikan bahwa yang disebut rezeki itu adalah uang, kekayaan. Bukan Pak. Jadi yang dimaksud dengan rezeki itu adalah bukan hanya uang, tapi lihat tarifnya. Tarif rezeki itu apa? Kullu ma yuntafa'u bihi. Kullu ma, tiap-tiap perkara, semua yuntafa'u bihi yang bisa kita ambil manfaatnya. Geuning ceuk bahasa Sunda mah geuning aya milik rezeki. Lamun menta urang doa ka ajengan hoyong didoakeun sing digampilkeun milik rezeki. Timbul pertanyaan, apa bedanya milik dan rezeki? Jadi kalau dilihat nisbatnya Pak, antara milik dan rezeki itu bisa nisbatnya umum khusus bil itlaq. Jadi bisa kumpul dalam satu tempat, bisa kumpul dalam seorang, bisa pisah milik tina rezeki. Jadi bisa kumpul umum khusus bil wajin itu kumpul milik rezeki hiji jelema. Ayeuna pisah milik tina rezeki di jelema. Ongko milik tapi lain rezeki. Sabalikna bisa oge rezeki tapi lain milik. Nah sekarang perbedaannya apa Pak antara milik dan rezeki? Walaupun hakikatnya nggak ada milik. Jadi kita itu tidak ada istilah kata memiliki kita itu. Cuma naon cukup orang mah. Cuma kan kemarin kita itu dikasih apa? Dikasih inventaris di Gusti Allah, hak guna pakai. Tetap hakikat nama milik Allah. Apa itu beda milik dan rezeki? Tadi teh ari milik mah memang milik kita, punya kita. Itu disebutnya milik. Lain hakikat, lain hakikat. Dan tadi teh ari ngomong hakikat mah tadi kan miliknya milik Allah. Seperti ini Pak, ieu naon ieu? HP. Ieu milik saya. Milik abdi nu abdi. Jadi lamun rek dijual ku abdi bisa teu? Rek dibikeun bisa, da milik abdi. Ieu HP bisa disebut rezeki teu? Tingali, nu disebut rezeki teh kullu ma yuntafa'u bihi.
Malah kalau dipanjangkan mah kullu ma yuntafa'u bihi halalan au haraman makulan au ghairu makulin. Yang disebut rezeki itu adalah setiap perkara yang memberikan manfaat pada kita, baik itu halal ataupun haram, baik itu bisa dimakan ataupun tidak bisa dimakan. Jadi iya HP tadi milik saha? Milik abdi ya, milik si Padli ya, HP teh. Rezeki si Padli lain. Rezeki naon sababna da bisa dialap manfaat, bisa pakai WA, bisa pakai nagih hutang, tuh bisa ngahasilkan ya HP teh aya manfaat. Maka kumpul milik jeung rezeki dina HP yang si Padli, maka kumpul milik rezeki. Aya deui rezeki tapi lain milik, berarti bisa dialap manfaat, bisa memberikan manfaat, tapi bukan milik kita. Contoh iya HP tadi miliknya milik saha? Oh si Padli ya milik HP teh, nu bukan nu milikna. Tapi bisa jadi rezeki bapak. Contoh, iya teh bapak teh iya rek nelepon ka kulawarga. Ngen eueuh pulsaan, coba pamitiasa nginjem lah HP maneh ek nelpon ka keluarga cek abi teh ye gae sok telepon, berarti itu sudah jadi rezeki bapak. Kenapa? Karena bapak bisa ngalap manfaat, HP ini bisa memberikan manfaat ke bapak. Kata disebutna rezeki. Aya oge milik, ongko milik kita tapi bukan rezeki kita, milik orang tapi teu mere manfaat. Misalkan bapak gering kolesterol, asam urat, boga babat sapi. Oh sedangkan salah satu pantangan nyata ulah makan jeroan. Si eta babat teh milikna milik saha? Milik bapak, milik urang. Tapi kusabab urang gering kolesterol naik, asam urat naik, triglycerid oge naik, maka urang teu wani ngadahar eta babat sabab bisa gering. Berarti eta milik urang lain babat. Milik tapi rezeki urang teu. Henteu, naon sababna? Sabab urang teu bisa ngadahar. Jadi antara milik dan rezeki itu hubungannya umum khusus bil itlaq. Contoh lagi, misalkan bedakan antara milik dan rezeki. Punten, yang berangkat ke sini ada yang naik angkutan umum, coba ada yang naik bis, ada yang naik gokar, aya nu naik gojek, coba eta bis, tadi gokar, minibus, mobil kecil, ataupun gojek, motor milik bapak sanes, milik ibu sanes, tapi mere manfaat teu ka bapak. Mere buktina bapak kusabab naik ojek, naik gokar, naik bus bisa nepi ka pasantren Azai, manfaat teu? Berarti bus tadi, mobil leutik tadi, motor teh rezeki lain, milik bapak lain. Ayeuna ceuk nu boga mobilna ieu, ceuk nu boga mobil, nah eta mobilna mobil saha? Misalkan nu boga mobil nate Pak Ujang, berarti seta mobil teh milikna milik Pak Ujang, rezeki Pak Ujang lain. Rezeki naon sababna? Pak Ujang bisa punya penghasilan dari memiliki mobil tersebut. Jadi kahartos Pak antara milik sareng rezeki. Nah, kenapa masuk ke sini? Bahwa tadi salah satu kuwat atau hikmah yang selalu dipesankan pengersawa adalah landasi kahirupan urang ku tobat jeung syukur. Tobat urang loba dosa, syukur sabab loba nikmat Allah nu dibikeun ka urang. Nu ku urang can disukuran. Nah, sekarang di sini masuk sini. Man abbara min bisati ihsanihi asmatat hul isaatu
Pak, kita ini bisa berkumpul di majlis yang mulia ini itu hakikatnya karena ada kudrat iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakini itu ulah tepika urang teh naon kena ku perangkap setan nu kamari. Perangkap setan nu nomor kalimat teh nyaeta naon ujub nepak dada. Ulah tepika ya kaula bisa ngaji teh, kaula getol ibadah teh, kaula usaha sukses teh, saya bisa beribadah dengan khusus, saya bisa ngaji, saya bisa sukses teh sabab usaha, hasil usaha. Ulah tepika boga keyakinan bahwa apapun yang terjadi pada diri kita, baik itu yang baik khususnya yang baik, itu adalah hasil kerja kita. Sabab non, sabab tetap semua pun takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita jangan terjebak sama takdir Allah Subhanahu. Percaya kita yakini iman ada takdir Allah. Baik buruknya seseorang, bahagia susahnya seseorang itu tergantung takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika orang kerajin sholat, rajin puasa, rajin ngaji, rajin mutolaah, rajin sodako, eta teh kahadean lain. Kahadean kahalusan eta kahalusan. Tuh eta teh taat ka Gusti Allah, taat. Kade sok muncul dina hate urang. Aa teh atuh. Ujub da eta teh ujub nepak dada. Karena tadi bahwa hakikatnya kita bahagia, susah, cilaka, surga, neraka, hakikatnya Allah Subhanahu. Ada satu kisah Pak di dalam kitab Tenaso Ihud Diniyah. Itu umat terdahulu kan usianya itu Pak, umat Bani Israel itu kan usianya panjang-panjang. Kurang apaan usia umat Nabi Muhammad itu ya sekitar 60. Kalau umat terdahulu Nabiullah Nuh alaihissalam pun sampai usia 930 tahun. Nah, umat-umat terdahulu itu usianya panjang-panjang. Ada yang mencapai 1000 tahun. Di dalam kitab tersebut diceritakan ada seorang syekh yang usianya itu mencapai 1000 tahun. Bayangkannya mun urang maina zaman ayeuna jaman umah Kanjeng Nabi Muhammad mun usia 1000 tahun ting kumaha di lain buukna hungkul nu bodas sebenarnya sakabehna bodas. Jadi usianya 1000 mencapai 1000 tahun. Kemudian dia meninggal. Dan si saya tersebut terkenal ahli ibadah, ahli amal, ahli ilmu. Nah, dikisahkan ketika saya tersebut meninggal, ketika ditanya oleh malaikat saat mizanul ahkam atau mizanul a'mal, ditimbang amalnya, ditanya saya tersebut oleh malaikat, "Syekh, ojek bahasa orang mah, Anda kan ahli ilmu, ahli amal, ahli ibadah. Yang seenggaknya Anda itu ahli surga. Sabab tadi teh nya ahli ilmu, nya ahli ibadah, ahli amal. Jadi ilmu lain yang ilmu tapi jeung prakna. Ya secara hitung-hitungan berarti ahlina ahli surga. Ditanya oleh malaikat tersebut, jikalau Syekh ahli surga jadi masuk surga, ya Syekh kasurgana hayang kusabab amal ibadah Syekh yang kurang lebih 1000 tahun atau oleh fadl rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kasih pilihan, si malaikat tersebut kasih pilihan, kasih Syekh, ya Syekh lamun teh mah maneh teh bener asup ka surga, nah asup ka surga nah hayang kusabab amal ibadah maneh nu kurang ti 1000 tahun. Atawa hayang ku kadolna Allah ku rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala
Mangga si saya tersebut ketika menjawab, saya masuk surga ingin oleh amal saya selama di dunia. Kusabab kaula ma ahli ibadah jadi saya maka asup ka surgana hayang kusabab amal kaula. Cek malaikat, oke, deal. Jadi ada orang timbang ya. Amal seh nu kurang leuwih 1000 tahun ibadah urang timbang jeung hiji we nikmat Allah Subhanahu wa taala. Naon? Lain mata apa? Tapi disebutkeun di eta kitab naon? Lain nikmat mata sautunya tapi nikmat hiji sakali kedipan mata. Timang jadi ibadah amal ibadah 1000 tahun ditimang jeung nikmat ngicep mata. Ternyata ditimbang masih kene berat kene nikmat ngicep mata. Urang kan berpikir naon hese nang ngicep mata. Apa susah saya ngicep mata sok bapak lamun teu bisa ngicep sajam bisa teu melotot kieu. Sajam kieu emang kuat, Pak. Tak ieu digerakeun teh kusabab apa? Kusabab aya saraf dina mata disebutna neuron. Saraf mata pan jadi kana kedokteran kan kadinya heula. Oh, jadi besar nikmat itu, nikmat kedip mata. Urang hitut bahitut. Hitut nikmat lain. Hitut nikmat lain. Nikmat. Coba Bapak lamun naon teu bisa hitut. Aya jelema gara-gara hayang hitut kudu ka dokter. Kada obatan banding ku hayang hitut oge nikmat. Ayeuna tasi saya tersebut oke ditimbang antara amal ibadahnya yang kurang lebih 1000 tahun ditimbang jeung nikmat ngiceup sakali ternyata masih beratan kene nikmat ngiceup nah berarti ibadah selama kurang lebih 1000 tahun itu tidak sebanding dengan satu kedipan maka kata malaikat tuh saya ditimbang amal 1000 tahun dan ditimbang jeung hiji nikmat Allah nu urang kadang teu dipalire teu dirasa bahwa eta teh nikmat ngicep mata masih kene berat nikmat ngicep mata. Berarti lamun saya ngarepkeun ka surga teh ku sabab amal semua jadi ka surga. Naon sababna can bisa tong boron nyukuran naon mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang lain tapi kan nyukuran nikmat mata ge can nepi ibadah 1000 tahun. Maka cek saya ya kalau gitu berarti asup ka surgana ku padol ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Nah dari kisah tersebut berarti segala sesuatu yang terjadi pada diri kita baik atau buruk nikmat ataupun tidak itu hakikatnya takdir Allah Subhanahu, itu adalah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, fadol Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya ketika Allah memberikan kebaikan pada diri kita, kenikmatan, rezeki, limpahan segalanya, itu ada pesan yang terselip di situ. Ya, tong poho syukur ka kaula cek Gusti. Begitupun sebaliknya. Da urang mah jelema biasa mahlul khotawan nisyan, kadang-kadang migawe dosa. Eta ge nikmat keneh pati Gusti Allah. Naon sababna? Ada pesan yang terselip di situ. Ye, tong poho maneh mah jelema biasa pasti migawe salah, pasti aya zalalna. Maka tong poho taubat ka Gusti Allah. Jadi dalam hikam ini kan hikam mencan Pak. Dalam hikam ini di kita kan ada disebut demokrasi Pak. Apa itu demokrasi? Slogan demokrasi naon? Dari, oleh, untuk kita, pan kita rakyat. Dari kita, oleh kita, untuk dina tasawuf aya Pak. Dina tasawuf minallah billah ilallah. Ti urang ti mana ya? Ti Allah wa nafahtu min ruhi cek Allah eta. Wa nafahtu min ruhi kaula niupkeun
Kamane teh naon ruh kaula. Maka kekesa goreng-gorengna jelema Pak pasti aya apa? Ada sifat baiknya. Sabab asalna ti nur jamalillah. Terus kan nur Kangjeng Nabi Muhammad. Pan proses penciptaan seperti itu di dalam Surah Asy-Syura bahwa seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini baik itu yang jamadat hayawanat jamadat mual aya ruhan mual aya nyawaan tapi kalau hayawanat itu makhluk hidup itu pasti aya ruhna ruhnya sama dari apa dari nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari nur jamalillah dari nurna Allah. Maka Imam Al-Busiri wa kaifa tadu ila daruratu man laula khulam tukhrajid dunya minal adami rekuma dunia lamun ya anjuna ya dunia moal aya. Jadi sebenarnya gitu itu minal Allah ti Gusti Allah. Billah ku Allah ayeuna urang keur naon ieu? Keur ngaji. Aya nu keur ngaji, aya nu keur sare, aya nu keur maca Quran. Eta teh ku saha Pak? Billah ku Gusti Allah. Keur naon ieu keur naon urang ibadah teh? Urang getol teh keur naon urang dengan ilmu teh keur naon ilallah dipake wusul ka Gusti Allah. Matak aya quote kullu sayin babun ilallah. Sakabeh perkara kudu dijadikeun lawang gerbang menuju Allah Subhanahu. Urang keur getol ibadahna jadi lawang pikeun ngalobakeun syukur. Urang keur jalanna keur kapelesetna keur dorakana jadikeun jalan pikeun ilallah nembus ka Gusti Allah kunaon ku ngalobakeun tobat. Tah di dieu man abbaro min bisati ihsanihi asmatat hu al isaah. Barang siapa mengungkapkan atau merasakan hamparan-hamparan kebaikannya, jadi urang getol ibadah teh diyakini eta teh kusabab memang urang getol, jadi urang jadi ahli ilmu bisa ngaji bisa usaha teh kusabab hasil kerja keras urang teu diyakini eta teh minau Allah. Maka asmatathu al isaah, maka ia akan diam bila berbuat sah. Jadi di mana-mana urang boga keyakinan bahwa urang keur getol ibadah keur alus ibadah teh getol ieu sukses di bidang anu sukses di bidang itu teh kurang diyakini bahwa eta teh hasil kerja kita, hasil usaha kita, hasil doa kita, maka di mana-mana urang kapeleset wae maka urang pasti eureun boga timbulna frustasi. Jadi frustasi teh tah eta mah jelema lamun ceuk dauhan Imam Al-Muslimah Abul Abbas Al-Muslimah pan dina hikmah eta teh jelema teh dibagi 3 golongan. Long tinggal heula tah. Jadi aya jelema nu kitu, jalal teh tadi salah satu tanda i'timad alal amal. Jadi di mana-mana nu asalna getol tahajud. Tika pere tahajud. Pere tahajud Boga tahajud deh. Tapi kapere. Naon sababna? Sabab saya jelema boga keyakinan bahwa getol tahajud teh kusabab usaha manehanana. Lain takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita punya keyakinan bahwa kesuksesan, kebahagiaan
yang kita capai itu hasil kerja kita, hasil doa kita, maka ketika kita kapeleses, terjerembab pada dosa, terjerembab pada kehinaan, maka orang pasti cicing, pasti frustasi bahasa orang. Tapi waman abaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut ida asa. Dan sebaliknya, barang siapa menyebut atau meyakini bahwa hamparan kebaikan itu adalah min bisati ihsanihi, dari Allah, minallah ilaihi lam yasmut ida asa, ketika jalal pun biasa. Naon sababna tadi teh lamun zalal teh eta teh nikmat ti Gusti Allah. Allah ngabejaan ka urang, maneh mah jelema sia teh. Jelema mah wajar salah, wajar kapele set ngeun gade di mana-mana kape leset, di mana-mana salah, tong poho tobat. Sehingga si Abul Abbas Al-Musri radhiyallahu an ngabagi jalmi teh ka sabaraha hiji, kana opat kana tilu golongan. Tuh ya hiji mana golongan nu kahiji, abdun huwa bisuhudima minhu ilallah. Nyata abdun hiji hamba huwa si eta jelema teh eta bisuhudima ningali getolna ibadah, ningali kasuksesana teh minhu datangna tina diri sorangan, boga keyakinan kasuksesan kebahagiaan ibadah getolna sagala rupa teh eta teh ku sabab kamampuan pribadi. Nah sok sanajan eta teh engke ilallah dipake ka Gusti Allah teh jelema nu kahiji. Tapi lamun jelema nu kaji nganggap segala kebaikan itu hasil kerja kita tadi teh di mana-mana kapeleset, di mana-mana manehna si eta terjerembab kana jurang anu kahinaan, maka manehna bakal naon? Asomat, cicing, frustasi hiji tah. Jelema kitu. Enak urang asupna anu mana? Kade urang mah ulah teu pika kanu hiji. Teu asup, naon sabab urang mah kadul ibadahna ge. Ulah teu pika kanu kahiji, teu asup engke kadua, teu asup katilu, komo. Jinu kahiji mah nganggap ibadah teh eta teh hasil kerja keras urang. Sok sanjan engke ilallah dipake ka Gusti Allah hiji dah. Nu nomor kadua namana di dua abdun jeung aya deui kelompok nomor kadua nyaeta abdun hiji hamba huwa ta eta si jelema teh bisuhu dima nyaksian meyakini bahwa sakabeh perkara nu euteup kana dirina khususna dina perkara kealusan minallahi eta teh ti Gusti Allah, nu ila minallahi ti Gusti Allah ilaihi pikeun dirina eta jelem. Aya deui golongan nomor kadua hamba teh manehna ngayakini nyaksikeun sadar bahwa sakabeh kanikmatan sakabeh perkara nu euteup kana dirina khususna dina perkara-perkara nu alus teh eta teh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, tapi teu dipake ilallah. Jadi diberikan nikmatan tujuanna ilallah, tujuanna wusul ka Gusti ngan sakur getol ibadah we, getol ibadah yakini ibadah teh hakikatna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu nomor katilu nama nyaeta abdun hiji hamba wa si eta hamba teh bisuhu dimanyaksian kana sakabeh perkarana minallahi ti Gusti Allah ilallahi dipake usul ka Gusti. Jadi kieu ieu mah Pak, amun dina kahirupan mah nomor kadua mana nomor katilu mah aya misalkeun jelema ieu dikirim ditransfer sampai duit ya, alhamdulillah usaha nuju majeng
ieu kada kaajengan bade naon bade masihan bade transfer nyungkeun rekeningna sabaraha nomor bere nomor ditransfer 10 juta cukup kieu we nawe deui hatur nuhun gitu ini saukur nganuhunkeun nu kadua eta nu katilu mah ya pangarsa abdi teh usaha teh nuju lancar aya hoyong ngiring gitu ka pangarsa oh nyun ke rekening nomor rekening bere rekening kirim ieu 10 juta dijawab hatur nuhun bari dina hiji waktu si eta jelema si eta pangarsa teh datang ka jelema anu merekna silaturahmi teh eta nomor katilu jadi jelema teh dibere ku Gusti Allah boga keyakinan bahwa eta teh ti Gusti Allah bari dipake init ka Gusti Allah dipake ilallah dipake wusul ilallah aya nomor kadua ngan saukur mandeg tepi kadinya ngayakini bahwa perkara anu terjadi pada dirina teh eta teh ti Gusti Allah teu dipake wusul ka Gusti Allah jadi jelema nu alus mah tadi teh yakini bahwa urang teh minallah billah ilallah urang teh aya di dunia teh ti Gusti Allah urang keur kieu keur alus keur ngaji teh eta teh billah ku Gusti Allah tah ngaji teh kudu dipake ilallah kudu dipake wusul ka Gusti Allah la ilaha ayyuhas salik ayeuna urang kelompok anu mah nya teh ulah tepi ka urang mah kahiji henteu da ibadah ge kedol lo kadua oge henteu komo deui katilu salajengna mana tasbiku anwarul hukama'i aqwalahum fahaitsu sarat tanwiru wa salaat tabiru mana cahaya orang-orang bijak atau orang-orang ahli makrifat disebut ukama teh ahli hikmah ngeun kurang masok disempitkeun ahli hikmah teh naon Pak tukang ngado sok disebutkeun urang mah orang pinter lamun ngomong ka dokter Pak dicarekan nyebut orang pinter udah berobat kemana ke orang pinter cek dokter teh kumaha teuing aing leuwih pinter sakolana ge urang mah kan ahli hikmah teh sok disebutna orang jadi maksud ukama di lain ahli hikmah nu sok kurang dipake nu sok ngobatan gitu lain tapi ahli makrifat ka Gusti Allah wah tadi cahaya orang-orang makrifat terkadang mana aqwa tasbiku anwarul hukamai aqwalahum faisu soro at-tanwiru wa salat takbir cahaya orang bijak atau orang makrifat mendahului perkataannya maka dimanapun cahaya itu terpancar sampailah apa yang mereka katakan beda kelas bayeun sabab naon ini lamun dina fisika we Pak dina ilmu fisika dina ilmu fisika aya cepat rambat nu bisa dirambatkeun aya cepat rambat cahaya aya cepat rambat suara yang bisi teu ilmiah ieu. Naon teh? Ieu ulah kudu bisa dibuktikan, Pak. Aya buku kimia tusaadah eta. Di ungkapan-ungkapan kuat-kuat ahli-ahli agama dibuktikan. Iya, cek tadi bahwa cahaya hatena ahli-ahli makrifat leuwih gancang nepina tibatan ucapan nana matak dugi kahilap deui naon al habib naon dina kitab Mukasabatul Qulub lain Mukasabatul Dakar lain Mukasabatul Qulub pembuka kolbu ngadauhna kumaha julusuka baina yadayil waliyyi mayitan
hayyan au mayitan khairum min ibadatika. Diuk maneh cicing deket jeung wali. Itu bener. Ini wali-wali daya, orang geus jadi wali, bener urang ge. Wali nikah urang mah. Atau jadi guru, wali geus jadi wali, walina wali kelas. Ya waliullah ieu mah kakasih Allah. Jadi urangna jeung para wali atau di majelis para wali khairun min ibadatika leuwih alus tibatan ibadah maneh min antak to'a irban tibika ibadah maneh dipotong-potong tibika ibadahna jihad dipotong-potong alus keneh naon babarangan urang suhbah jeung para kakasihna Allah Subhanahu wa taala. Pan ari model urang mah kudu beberwekan keneh kudu make suara. Naon sababna kudu make suara? Sabab urang mah nepina kana ceuli hungkul. Beda jeung wali. Wali mah main hate dikir heula ka Gusti Allah. Mapa memeh ngucap oge. Tuh, ieu. Hatena wali ieu hatena wali pan main hate, make kolbu, make ruh, cahaya hatena. Geus kaburu memeh ngomong ge geus kaburu mantul. Naon sababna? Sabab kolbuna si pan kolbu itu diibaratkan mir'ah, non mir'ah teh cermin. Ayeuna lamun cermina bersih tuh maka ketika kena cahaya maka gancang mantul. Ya urang bab cahaya lah buktikeun ilmiah teh. Bisa dibuktikan Pak. Cek tadi dina fisika sok dina fisika di pelajaran SMP, di SMA, di perkuliahan aya cepat rambat cahaya, aya cepat rambat suara. Jadi gancangna merambat cahaya ti dieu nyampe kadinya jeung suara ti dieu bisa nyampe kadinya. Beda Pak, cepat rambat cahaya mah ieu 3 kali 10 pangkat 8 meter per sekon. 10 pangkat 8 teh berarti 0,8. Ai 0,8 berarti sabaraha? 0,8 sabar lieur ajak ngitung. Laun duit mah lieur eta. Coba ari 0,8 sabaraha? 100 juta. Tah, jadi cepat rambat cahaya mah cahayana ngarambat nepi ti dieu ka tungtung teh sabaraha 3 kali 10 pangkat 8 per meter per sekon alias 300 juta meter per detikna. Jadi sadetik teh cahaya mah bisa rambatna nepina sabaraha jarakna tadi 300 juta meter. Lieur Pak kana meter kana kilometer si babat teh. Tiang ngabagi atuh. Ari 1 kilometer teh 1000. Ayeuna lamun 300 juta berarti nolna sabaraha hiji? 8 kurang 3 jadi sabaraha? 300.000. Tuh, ye cahaya mah ngarambatna sadetik teh mampu menempuh jarak 300.000 kilometer. Jadi belesatnya cahaya eta ilmiah. Sedangkan suara mah ye suara ngarambatna ngan ukur sabaraha? 343 meter per sekon. Jadi tiap 1 detik ngan saukur mampu nempuh jarakna sabaraha? 343 meter. Sedangkan tadi mah cahaya dugi ka 300.000 kilometer lain meter deh, kilometer per sekon. Eta cahaya. Tah dina agama kayak gitu Pak. Cahaya kolbu na jelema anu makrifat ka Gusti leuwih gancang tibatan suarana, tibatan mau idohna.
Non sababna sabab main kolbu main cahaya hatena geus bersih lir ibarat tadi teh tuh pancaran cahaya Allah pan kamar dina cahaya bahwa haqaiqun nur Allah hakikatna cahaya mah nyaeta Gusti Allah sabab ku ayana Gusti Allah mere iman mere riuh ka urang sehingga urang bisa ngabedakeun mana alus mana goreng mana ibadah mana maksiat cahaya Allah jadi cahaya Allah nu dipantulkeun kana qalbuna jelema makrifat orang-orang makrifat sedangkan orang-orang makrifat tersebut adalah orang-orang yang bersih kolbunya sedangkan kolbu itu tadi ibarat cermin yang bersih maka di mana-mana datang cahaya Allah karena kolbuna jelema-jelema orang-orang makrifat maka gancang langsung mantul apa jadi memeh ngomong ge geus nepi memeh ngomong ge geus kahardi kurang mata kurang sok kadang-kadang ningali gini ningali padahal sanes ningali jalmi napa ngeun saukur ningali matana tapi ka culucud jai mata pernah teh babak itu pernah teh bawa teh pernah deui hah urang misalkan ningali ulama tong ini saukur papangih kieu urang ngeun saukur ningali fotona misalkan dina IG atau dina naon we dina medsos atau urang ningali berita ningali ulama tapi ka ujug cemada teh ngucur pernah gitu teh bohan teh gitu oh kos orang ibarat ningali naon ningali foto kabogo paling suku ningali foto ini asa diterangkep ke foto nage paling eta teh ngan ukur foto nantah gitu ningali wali Allah kayak gitu orang sok aya jadbah naon jadbah teh tarikan ti alam lahut pan aya wasilin atau wasilun ke aya majdubun atau majdubin ari tingkatan jelema wasilin seperti urang maker di lain urang lain wasilin salikin mah nyaeta 1 2 3 4 nu mana alamul ki qalbu puad siri olah tundut ruh jismani lang terus berjuang nembuskeun diri ta eta setrata tingkatan tangga-tangga jelema salikin engke manu nepi mah wasilin jadi mulki heula malakut jabarut lahut olah ruhna rusjis mani nurani sultani kursi kitu aturan nanana salikin mangke dutuna wasilin lamun anu nepina tapi ai majdubin dihali dibalikeun Pak nu majdubin mah dibali ti luhur kahanap tina mulki dijadab ditarik ku Gusti Allah kieu we lah pernah teu bapak keur maca Quran atawa keur salat ujug-ujug ceurik nyurucut cai mata pernah teu urang keur salat keur maca ayat ujug curucut cai mata teh keur jadbah Pak keur ditarik tuh ruh jismani urang ditarik kalam lahut di ruhul qudsi tak ari engke salikin nu kaditu mawasilin ti hanapna teh tarajen nincak balan 1 2 3 4 lamun ditingkatkeun Ruh, tapi lamun majdubin nu ditarik ku Gusti Allah mah jadbah engke disebutna matak disebut naon wali naon wali nanti wali jadab seperti Habib nanti Habib Sehan da di luhur mapaina di luhur kahanap matak naon matak sikapna sok ya nyeleneh itu kan seperti itu sabab begitu aya eta teh Pak wali jadab teh aya da kitu aturanana ngeun engke ayo teu sakabeh wali teh jadi mursyid Pak
Henteu. An mursyid ge aya mursyid kamil, mukamil, aya kamil unggul. Tah ceuk tadi bahwa naon cahayana orang-orang makrifat mah leuwih gancang nepina ka jelema tibatan ucapana sabab tadi teh bahwa ceuk fisika oge ceuk ilmu sains bahwa cepat rambat cahaya mah dugi ka 300.000 kilometer per sekon banding ku gancang cahaya ge gitu cahaya marifat oge naon sababna sabab tadi cahaya nur ilahiyah cahaya ti Gusti Allah mantul ka jelema anu hatena naon marifat bersih lir ibarat urang mantulkeun cahaya kana cermin anu bersih gancang matak lamun hayang caang ba hayang caang imah teh kudu loba-loba sebenarnya lampu teh ngending-dingna make cermin kabeh caangna nataku naon sabab gancang nyebar cahaya sok buktikeun ku Bapak naon sabab di mana-mana aya cahaya nepi kana cermin anu bersih maka si eta cahaya gancang dipancarkeunana dipantulkeunana beda jeung kana samodel HTU urang mah geus jadi cermin tuh teuing encan naon sababna naon teh pan benda teh lamun dina tingali cahaya mah aya nu bisa mantulkeun cahaya seperti cermin bersih leuwih gancang cermin kotor bisa teu mantulkeun bisa ngentelat aya oge teu bisa mantulkeun cahaya sok Bapak senterkeun dah kana temok cahayana tembus teu mantul teu henteu tabeu teuing ieu kunaon urang mah tong boroning omong nantong boroning cahaya urang omongan beberewekan ge teh di denge beuteung kolbu urang mah cantong boroning jadi cermin anu bersih nu bisa mantulkeun cahaya jadi cermin kotor oge beuting can jadi hate urang mah beuting kakarak jadi batu teh jadi kos batu teuas teu tembus cahaya teu bisa mantulkeun cahaya di nalika jelema papangih urang aju ge masa bodoh jelema teh ngadengekeun omonganna tuh kadenge mah kadenge ngeun teu dideng aya jelema nu kitu urang teh bebarawekan tong boroning naon teu make naon teh bebarawekan hayang ngomongkeun dalil tapi teu didenge sabab berarti naon teh nuduhkeun bahwa hate urang teh masih keneh kotor can bisa mantulkeun cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalamun hate urang kolbu urang bersih maka pasti gancang naon mantulkeun cahaya ilahi ya tah jelema ma'rifat ka Gusti Allah mah nu bersih hatena cahaya hatena leuwih gancang tibatan mau idoh na ucapan nepi ka hatena jelema tapi urang mah ngan saukur nepi kana ceuli pan kitu meureun pan kamari teh kudu adil kudu sesuai jeung kaperluan lamun urang hayang nepi omongan urang hayang nepi kana hate berarti kudu make hate make kolbu tuh make nur ilahi ya makan nepi nage kana hate tapi lamun omongan urangan ukur make suara lisan hungkul ai lisan perkara dohir maka nepi nage kana nu dohir naon ngan ukur nepi kana ceuli jadi kadenge tapi teu didenge kadenge tapi teu diwaro parentah gitu lamun ditingali kadinya jauh keneh pa urang jauh kenehnya kemai tetapi orang mah jadi salikin
da ceuk ge dina hikmah dijempunan teh nepi na urang. Jadi wasilin teh lain ku amal ibadah urang tapi dijemput ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini sok dicontohan ku pangarsa mah lir ibarat budak nuker diajar lempang tapi keur lelengkaha halu urang lo boga budak budak kakarak mulai bisa lempang istilah Sunda mah lelengkah halu pan sok urang budaknya disimpen di ditu sinanangtung urang di dieu ditepokan atau naon urang ngiming-ngimingi perkara nu pikaresep ku eta budak maka budak teh lempang-lempang gubrak urang ge kitu urang teh jadi tanah hayang nepi ka Gusti Allah ibadah gubrak deui kana maksiat nangtung deui gubrak deui tah budak ge kitu lempang kosewat burak nangtung deui eta budak nu tungtungna kan urang karunya terus urang ge ngajemput eta tah Gusti Allah ge kitu urang teh kenceng ibadah zalal maka ketika kitu nangtung deui parokta pangsob 1 kali jatuh 1000 kali bangun anteng ti kecewa deui nangtung deui engke meunang jemputan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ayyuhas salik salajeng namana kullu kalamin nyebanya nanti nyeraskeun bieu kullu kalamin ari saban-saban omongan saban-saban mau Ido saban-saban papa patah ya beraju anu dohir atau nu diungkapkeun seeta kalam teh walaihi jeung tetep kana eta omongan teh naon kiswatul qalbi dipakean diraksukan disalumuti kuha teh alladi minhu baroja tina hate anu jadi sumberna. Setiap perkataan yang diungkapkan selalu diselimuti pakaian hati yang menjadi sumbernya. Jadi nu diomongkeun urang teh pasti asalna tina hate, tina qalbu. Aya gerentesna heula, aya khawatir. Sebutna khawatir ka aya khawatir minallah, aya khawatir minal malaika, aya khawatir minas syaiton, aya khawatir minan nafsi, aya bisikan hate ti Gusti Allah, aya engke ti malaikat, aya ti nafsu, aya ti setan, aya ti nafsu. Nah, omongan urang ge pasti datangna tina hate ngeun hatena lillah atau karena naon eta nu jadi masalah teh Pak. Jadi ketika urang ngomong teh pan nyambunglah kana eta lah kana sistem non teh sistem otak jelema ieu. Lamun ceuk kedokteran ieu urang teh dina diri urang teh tah aya saraf-saraf dina otak teh. Jadi lamun kecerdasan kapinteran mah ayana dina aya saraf-saraf. Sarafna kabagi 3, aya nu disebut sel saraf sensorik, aya nu disebut sel saraf asosiasi, aya nu disebut sel saraf motorik. Sel saraf sensorik ayana dina naon? Aya dina indra urang. Contoh Bapak iya keur ngahulang we. Keur ngahulang we. Ceuli urang, sindrek tah lain kitu. Kitu tah. Waletak. Urang ngarasa teu? Karasa teu lamun Bapak keur ngahulang? Ah, karasa teu? Karasa. Terus karasa eta ku sensor nu aya dina ceuli urang dina naon? Nyata ku kulit kan panca indrana kulit eta kulit kan bisa ngarasa atuh tong kitu atuh tong disinteu geuna ulang urang teh ngalamun aya babaturan nyekel es naon es buah di kantongan
tempelkeun kana pipi karasa teh ku urang karasana tiis Pak karasana ti tah eta urang bisa nyebutkeun karasana tiis teh beribu-ribu macam neuron sel-sel nu aya dina diri urang KBG berkoordinasi saling berhubungan silih ngabejaan. Oh mimiti tadi es nempel karena kulit pipi maka kulit sensor nu aya dina kulit pipi ya nu disebut sensor nanyetan neuronnya neuron sensorik nyensor karasa. Oh, geus tina kulit karasa make neuron asosiasi nyambungkeun tina sensor nu aya dina kulit urang kana otak ngabejaan kana otak ye nu tiis kitu mah disebutna es maka urang nyebutkeun bahwa nu tiis teh tadi teh es ulah dipira gampang. Coba buktikan dina diri urang ieu urang sebagai pembuktian bahwa dina diri urang teh aya sel saraf sensorik anu di naon nu aya dina panca indera terus aya sel neuron asosiasi nu nyambungkeun tina sensor urang kana motorik urang sehingga urang nimbulkeun gerakan ucapan dan sebagainya atau tindakan. Nah buktikeun Bapak urang jar ngitung we hiji kali hiji ayyuhas salik al mujahid bangun tunuh ieu mah ya Bu hiji kali hiji dua kali hiji eta make sel saraf teu make ngeun ku sabab geus biasa seolah-olah teu biasa tadi hiji kali hiji dua kali hiji opat kali lima oh 20 kali 70 geus mulai kan 20 kali 7 1004 1400 kali 20 lieur tuh kadenge ku ceuli di sen aya tadi mah seolah-olah teu make sensor hiji kali hiji padahal kadenge heula ku ceuli ceuk ceuli ye tah pertanyaanna hiji kali hiji ku sensor nu aya dina ceuli disampaikeun ku sensor nu aya dina ceuli teh disampaikeun ku sensor atau neuron naon asosiasi disampaikeun kana otak ye ceuk ceuli teh tak aing mah fungsina ngan ukur ngadenge nu bagian ngitung mah maneh otak maka dipola naon diolah di otak ngeun ku sabab geus apa engke geus di otak tuh di otak nu ngomong henteu Pak ke otak melalui neuron asosiasi nita kana sensor nu aya dina tah maka ketika abdi nanya hiji kali hiji Bapak serempak ngajawab hiji nu ngajawab ceuli lain otak lain tapi leta ayeuna bukti make sedot tadi Bapak ketika abdi nanya 75 kali 25 kara kadenge hungkul kara kadenge 75 kali 25 maka nu aya dina ceulikeun saukur nyensor suara ceuk ceuli ka otak tak da aing mah fungsina ge ngan saukur ngadenge hungkul ieu nu sakitu kamampuanna nanti Gusti ngan saukur bisa ngade dan nu bisa ngitung mah maneh tak maka si otak ngitung ku sabab otakna teu bisa ngitung naon Pak teu bisa ngitung langsung beda jeung tadi hiji kali hiji maka otak nitah kana leungeun ceuk otak sabab aing lieur ieu ngeun coba buka we ku maneh HP 75 kali 2 kali 2 75 kali 2 5 sabar hasilna 13 mana 75 kali 2 5 hasilna 1875 cek leungeun ye cek leungeun laporan ke otak tak
tuh 75 kali 25 teh hasilna 1875. Maka cek otak dinepikeun kana biwir sensor nu dina letah ayeuna tah bagian mana nu nyebutkeun bahwa 75 kali 25 teh sabaraha 1807. Itu bab prosesna lila eta teh. Naon urang itu tuh tinggal itu. Ieu warna naon teh? Warna hiji seolah teu make otak eta teh teu make irodat, teu make kudroh Allah. Sabab geus biasa apa? Ieu warna kieu teh warna he. Tapi lamun dibere warna we anu anyar anu beda. Otak urang mikir, ieu warna naon nya? Seperti tadi ngitung. Jadi ketika nanti apapun yang kita kerjakan, yang kita ungkapkan sebagainya itu pasti butuh koordinasi. Lamun dina sistem koordinasi mah pusatna nyaeta otak, tapi lamun dina sistem ilahiyah mah fungsina nyaeta qalbu alias ruh teh ya. Eta kene alias akal. Maka bedakeun antara akal jeung otak. Beda antara akal jeung otak. Otak pengersa geuning sok nyontohan. Bedana akal jeung otak gampang sih pengersa tinggal urang datang ka naon. Ka mana? Ka rumah makan Padang. Tanyakeun ku bapak, aya teu goreng otak? Aya, tapi lamun goreng akal mal aya, berarti beda antara otak jeung akal. Jadi beda antara otak jeung akal. Atau di mana tuh? Di mana lain jadi lain endorse. Tuh nan rumah makan di itu tuh di Cianjur lah, dirinya Ciwalen. Ente sudah rasa dina aya goreng otak. Sok nanya kadinya. Goreng otak teh aya. Aya goreng akal eueuh goreng akal. Da akal jeung otak mah beda. Sabab naon? Sabab ari otak mah fungsina tadi pusat koordinasi, tapi pusat ilahiyah mah lain dina otak tapi dina qalbu. Tapi keke otak jeung qalbu teh kete sinkron saling melengkapi. Jadi sabenerna mah Pak kudu makrifat teh gampang ceuk Syekh Abdul Qadir Jailani mah. Lamun hayang makrifat teh gampang. Teu kudu mikir nu jauh-jauh. Dawuhan Syekh Abdul Qadir Jailani sakabeh perkara nu aya dina diri urang teh eta teh bisa jadi bahan urang makrifat ka Gusti Allah. Sok bayangkeun Pak. Ieuna tuh dina ieu tong tepi ka hanap. Dina ieu mastaka urang. Di kepala kita itu ada berapa macam bulu, Pak? Hitung bulu gelieur deh. Oh, lamun buluna normal kos urang Arab, lamun dina babik aya dina babudu, Bang. Sabaraha macam? Aya 17 macam bulu nu aya dina sirah urang yang ada di kepala 17 macam. Coba mana ti luhur mimiti naon ieu? Rambut hiji tah. Balik ka dieu urang hitung bulu we ieu mah. Pan mulia jelema mah Pak. Jelema mah pang mulia ahsanu takwim, tapi ka buluna ge beda ngaranna ge. Pan idoma mah tuh, doma buluan teh. Bulu dina sirah disebutna naon? Dina suku, dina beteungna, dina punukna. Pan jelema mah tuh dina sirah disebutna luhureun mata, hanapeun mata, hanapeun bujal. Oh, beda kan ngaranna. Buluna kitu teh dibedakeun jelema ngaranna. Oleh karena itu. Jadi cek tadi Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, jadi untuk sebenarnya untuk bahan marifat itu tuh kudu mikiran nu jauh-jauh. Tinggalin dina kitab Sirrul Asrar. Bahwa sakabeh perkara nu aya dina diri urang mah dina diri urang. Itu bisa dipakai bahan dasar supaya orang makrifat wusul ilallah. Tadi contohna bulu kurang leuwih bulu lamun buluna jadi kabeh ayat 17 macam dina sirah urang teh.
hiji rambut, ieu halis 2 jadi sabaraji Bapak nu ngitung abi nu nyebut. Ieu rambut, ieu halis 2 jadi sabaraji? 3. Ieu bulu mata luhur 2 sabaraji? 5. Hanapeun ge aya buluan teu? Aya 5 jeung 2 7. Terus ka dieu tah camang lamun jadi 2 sabaraji? Salapan. Aya nu ka dieu tah jebog ka dieu tah. Jebog bewok 2 kiri kanan jadi sabaraji? 11. Aya nu ka dieu tah. Beda eta teh Pak. Tingali jelema aya nu ka dieu hungkul, aya jeung ka dieuna, aya nu ka dieu tah. Tadi geus sabaraji tadi? Teu ka jebog sabaraji? Oh, ayeuna di dieu tah 2 sabaraji? 13. Cina lureun gado jangot hiji sabaraji tah? Kumis hiji sabaraji tah? Hah? 15 di dieu tah. Ieu 2 apaan tuh jadi si Bapak jadi tah ieu ka dieu. Abi mah teu jadi si Bapak jadi itu ka dieu. 2 sabaraji tah? Tahu ieu di dieu sabaraji tah? Hiji atunya ieu 2, ieu hiji itu ka dieu sabaraji disebutna ciriwis. Naon tah jadi sabaraji tah? Jadi kurang lebih 17 eta buuk eta rambut. Tinggal padahal sarua jadina tina si sirah. Bahan marifat ya, bahan marifat ka Gusti Allah. Bapak sok nyukur rambut tara? Sok nyukur rambut tara? Sok nyukur halis tara? Naon sababna eta? Sabab ari rambut mah sok mah ari halis tara kecuali ibu-ibu halis dikerok ibu-ibu dijieun deui halisna teh ngalieur-lieur maneh. Tinggal rambut ya rambut padahal jadina sami-sami dina sirah dina mastakau orang sama-sama jadinya tumbuhnya di kepala. Beda antara rambut dengan bulu alis. Rambut kita sering potong. Kenapa? Karena suka panjang sok manja. Tapi halis kurang tara eueuh. Tuh tinggal ku patengan ka kota pangkas bulu halis moal aya, Pak. Tapi lamun pangkas rambut geus pasti lo. Padahal sarua bulu jadi nage saru dina kepala dina mastaka. Coba eta ti mana golonganana Pak? Ya benar tinggal lamun dibongkar sirah urang kira-kira eta aya stok bulu teu aya golongan bulu teu dina mastaka urang teu aya mah. Ieu sirah mah manyangan ku urang tuh masak naon lin sirah namanyangan buang mudop eta teh bulu sirah ya rambut. Rambut coba pada sirah manyangan mah sirah manyangan bar ngabuang mudop Pak menang dibuang mudop lamun geus maklum. Rambut manya sok dipotong sedengkeun halis urang ti mimiti leutik tepi ka ayeuna pernah teu Bapak mangkas rambut? Mangkas rambut pernah teu? Pernah mineng tapi mangkas halis teu pernah. Naon sabab halis tara manya. Coba lamun ku urang di pikiranan eta apa? Eta Gusti Allah nyieun rambut oge ti mana golonganana eta rambut halis. Tapi ka halis mah teu panjang Pak. Nyang kecuali dina film Sun Gukong atau film Cina paranyang di halisna ka dieu teh. Eta. Di Dewan Syekh Abdul Qadir Jailani pikeun marifat kudu mikiran jauh-jauh pikiran we ku urang. Nah, perkara nu aya dina diri urang. Tadi urang saat koordinasi ge make otak make neuron sensorik, neuron asosiasi jeung neuron motorik sakitu jelimetna. Eta nuduhkeun kana keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ceuk tadi bahwa kullu kalamin sakabeh omongan mana didinya ya broju anu kadohirna teh atawa diucapkeun diungkapkeun teh. Wa alaihi jeung tetep kana eta omongan teh eta kiswatul qalbi diselimuti ku pakaian-pakaian teh alladzi minhu baroja anu kaluar tina eta omongan. Matak aya qaidah ma fika yadharu ala fika. Naon cenah Pak? Ma ari perkara fika nu aya dina hate maneh eta yadharu dohirna teh ala fika kana baham maneh
Jadi sebenarnya nu diucapkeun ku urang ku letah urang teh asalna tina qalbu urang. Jadi lamun aya jelema keur amak-amakan adat-adatan berhatena hatena ge keur kitu Pak. Keur pusing, matak diungkapkeun ku naon? Ku letah. Sabab kaidahna tadi mafika yadharu ala pika sakabe perkara nu aya dina qalbu urang bakal dohir dina ucapan urang. Salajengna deui mana rubbama nate man channel tacat lugotnya jidelah subhan kaburu. Bismillahirrahmanirrahim. Mana man utawi sapa wong man utawi sapa wong udina kang den idinan lahu kedewe yasiman fit ta'biri ing dalam ngijil atau ing dalam ngitung-ngitung puhimat mangka den paham pi masami'il khalqi ing dalam piro-piro pangrungukne makhluk apa ibaratuhu ijiran atawa non ijirane yasiman wajaliyat lan pertela ilaihim maring ye khalqu opo isyaratuhu isarahe yasiman man udina lahu fit ta'biri barang siapa diberi izin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan penjelasan puhimat fi masami'il khalqi maka pasti akan dipahami oleh pendengaran makhluk. Naon nu dipahamna teh ibaratuhu ibroh atawa ajaran-ajaran ungkapan-ungkapan atau ucapan-ucapan orang tersebut wajaliyat dan jelas pertela ilaihim terhadap makhluk yang mendengar tadi takbir mau'idoh jeung sajabana naon isyaratuhu isarohna si eta jelema. Jadi sing sajelema diidinan ku Gusti Allah ingat diidinan berarti dibere ku Gusti Allah fit ta'biri dina nakbir ngajelaskeun mere papatah jeung sajabana puhimat mangka dipaham pi masami'il khalqi dina pangdengena makhluk naon ibaratuhu ungkapan-ungkapan papatah. Nah jadi mana-mana urang ku Gusti Allah ditakdirkeun lamun jadi mubaligh teh mah jadi mubaligh orang-orang yang menyampaikan hukum Allah, orang-orang yang menyampaikan aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, di mana-mana kita ditakdirkan menjadi orang seperti itu, sudah pasti puhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu. Maka sudah pasti orang yang mendengarnya, manusia yang mendengarnya akan memahami ibarat-ibarat mau'idoh pepatah-pepatah mubalik tersebut. Wajaliyat dan jelas naon isyaratu ilaihim terhadap orang tersebut naon isyaratuhu isarohna si eta jelema. Jadi lamun urang ditakdirkeun ku Gusti Allah ieu dibere khususi ya dibere kabisa menyampaikan aturan-aturan Allah mau'idoh Allah maka geus pasti disayogikeun ku Gusti Allah jelema-jelema nu bakal ngarti kana eta omongan nu bakal nurut kana eta omongan. Jadi ketika Bapak hadir di sini itu sudah ada takdir Allah. Bapak teh masukna kana kelompok masami'il
ki jelema nu ngadengkeun mauidah maui tisaha timan udina jelema nu diidinan ku Gusti Allah misalkan pengarsa sawab pengarsa Kang Haji geus didinan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala menyampaikan aturan-aturan hukum-hukum Bapak disadiakeun jadi pendengar geus kitu susya Allah geus pasti pasangan aya berang pasti aya matahari aya lalaki aya bahagia aya surga aya neraka itu sudah menjadi khususiyah Allah geus pasti eta sunnatullah berpasang-pasangan aya suami aya istri aya jombloan aya jomblowati geus kitu ieu ge Pak aya nu ngomong aya nu nakbir geus pasti aya geus lieur Bapak mah ini kan deui tadi Allah teh geus pasti nyiptakeun teh berpasang-pasangan tuh aya berang geus pasti aya panon poe aya surga aya neraka aya awewe aya lalaki aya bahagia aya bahagia aya nu ngomong aya nu ngadenge mun aya nu ngomong teh geus pasti aya nu ngade Allah nyiptakeun ieu lisan pasti Allah nyiptakeun tah cepil dipasangkeun ku Gusti Allah ieu ge sarua di mana-mana jelema teh ditakdirkeun diidinan ku Gusti Allah pikeun nakbir ngajelaskeun ngungkapkeun sakabeh aturan Allah Subhanahu geus pasti disadiakeun pangdenge jelema anu ngadengekeunna nah jilamun ti dieu mah tuman udinana pangarsa uwa pangarsa Kang Haji maka masamil holkina saha urang nu ngadengekeunna geus pasti aya pasangan moal teu pika aya jelema ngabalakbak sorangan nu ngadengekeun Pak mun jelema burung mun ieu burung teh kieu we coba Bapak sok ningali dina yotab anu ceramah tah eta teh berarti nu ceramah teh jelema man udina jelema nu diidinan ku Gusti aya teh nu ngadengekeunana aya sok sajan online komo deui lamun offline ji sok sanajan ku Gusti Allah teu diciptakeun anu dohir jelema misalkan jelema ngomong di kamarna sorangan nu ngadengekeun tuh dohirna mah ngeun batina aya saha nu online ningali dina geus pasti dipasangkeun ku Gusti Allah di mana-mana geus aya nu ngomong pasti aya nu ngadenge tadi jadi aya man udina jelema nu diidinan atakbiro aya oge engke mana tadi teh mana leungit deui tujuh salabah man udina lahu pitakbiri aya nu diinan pikeun nakbir ngajelaskeun maka engke aya masamiil kholqi aya jalmi anu ngadangukeun jadi pasti di mana-mana aya nu mere geus pasti aya anu narima jeung di mana-mana nu aya tadi nu diidinan ngajelaskeun tentang hukum-hukum Allah ngajelaskeun tentang katuan Allah nu geus pasti tadi pasti aya nu ngadengekeunana sok sajan ngadengena aya nu ngadenge baridi denge aya oge ngadenge tapi teu di denge kadenge mah kadenge tapi teu diwaro papatahna aya nu kitu aya nu kadenge bari didenge kadenge papatahna bari diturut ajakana nah geus pasti wajaliyat ilaihim isyaratuhu maka jelas ilaihim kana eta makhluk naon isyaratuhu isyarahna si eta jelema salajeng namana atau sakitu lah rubbama barojatil haqaiku maksufatal anwari idalam dan laka fiha bil idhari wallahu a'lam sholawat umma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala
alihi wa sallim taslima.